Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah kanca tepang deui sareng Abah Awi. Mugia kanca dangu sadayana salawasna aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah Abah aya dina kasehatan, ieu salah sawiosna pangdunga di kanca dangu sadayana dugi ka Abah tiasa ngalajengkeun deui ieu dongeng anu katuna dina wengi kamari. Insyaallah kanca moga wae salamina urang tetep ajeg panceg dina tetapakan nggoni ngesian hirup. Insyaallah, insyaallah nya kanca. Atukum wae kasadayana kanca moali wiji-wiji tanda pointan hiji tanda kadeudeuh kanca dina wangun pairan dina dongeng ku Abah ditetek hiji-hiji diwalar hiji-hiji langsung ku Abah ieu teh mangrupikeun kasaean ti kanca dangu sadayana anu kasaean eta teu disimpen dihanap-hanap ku Abah teh margi eta pairan teh mangrupikeun hiji panyumanget kanggo Abah keur Abah benernya. Oge pangdua ti kanca supados Abah tetep sehat, supados Abah tiasa ngalajengkeun deui dongeng pami sehat mah. Alhamdulillah ya kabul, aya kabul Allah. Alhamdulillah wengi ayeuna Abah masih tiasa nyarengan ngalajengkeun ieu hanca dongeng. Mangga atuh kanca, sok ah madep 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 madep. Ulah hilap kopi anu lekoh ditambih kula lawuh na. Oh, urang nurutan itu we nuju ngariungnya. Mangga kanca nyangakeun gumilan. Biasana Bapak S. Sukandar. Ari baju belang dibawa. Mang Salhapi saterusna nanyakeun baju kulit maung. Dibantun aki malih ieu dipake ku Uum. Walon gumilar bari mukakeun kampret luarna. Tuh geuning mita. Mani masket kitu nya. Dipake ka meumeutna keur tah ku si Ujang mah. Ceuk Mang Salhapi bari ngararet ka anakna. Bade diperyogikeun kitu ku Abah. Gumilar nanya deui ka bapana. Is, teu. Pek bae pake ku Uum. Ngan Mang Kahade ulah digular goler teu puguh. Ingat meunangkeunana baheula sasat narohkeun umur. Engkoh jadi peringatan deui Uum. Saumur Uum teteh. Ari Abah balik tas galungan jeung si Belang bari dipayang ku Mang Unan nyaeta kunu jadi lurah ayeuna. Ari hidep gebrol dilahirkeun ka dunya. Gumelarna hidep teh bari mawa ciri nyaeta dina cinggir jeung walikat kenca. Saumur jeung ciri Abah dina pipi. Warisan ti si Belang ieu teh. Ceuk Asmita nyarengeh bari ngarampa ceda dina pipi kencana. Oh, paingan atuh daya turunan ti pupuhuna. Mun Abahna kungsi menangkeun si Coreleng, jang Uum leuwih hebat. Kamari dina ngewer menangkeun maung tutul. Ceuk aki Sidik mairan. Har kutan.
Bangkena dikamanakeun? Kulitna nu dimaksud teh henteu diarah. Mangsal hapi nanya bari norostos. Nya dipasrahkeun we empi ka urang dinya. Barabe atuh. Cacat kerusuh hayang geura nepi ka dieu. Walon aki Sidik. Lebar temen Nik. Mangsal hapi saterusna ngahuleng kawas nu handeuleun naker. Sabut keur kitu. Torojolnya esih di dapur ngajingjing teko dieusi cai teh panas. Curulung-curulung nyician sababaraha cangkir. Raos deui ka tukang, balik deui ka tengah imah bari ngelek boboko. Sok-sok eusina diparinkeun kana palastrang jeung kana piring. Oreng sepan hui boled mani aramucuy cikruh nu dibanjur ku peueut. Mangga ngaraleueut atuh, Mang. Ujang. Taya nu aneh gini di kampung mah. Cik Yesih ka Aki Sidik jeung ka Arman. Ih, harinya ai. Di kidua mah taya hui sae sapertos ieu. Ah, empek-empek jeung Arman sok kayanya. Mani bangun kareut kieu naker. Cik Aki Sidik bari ngarongkong sepan hui. Der, sararea ngaropi ting cara muil. Hui panas, cain teh panas. Nikmat oge sanajan bari ripuh dina sakalieun kabuhulan. Lapur teu bisa buru-buru ngaguguntur ari teu hayang molotok genggerong mah. Urang teraskeun kanca ta molotok genggerong. Kanca dangu. Ngaran-ngaran di kampung atuh mun aya naon-naon teh sok gancang sumebarna. Tata lepa pabeja-beja. Ya oge, dina kadatangan anak gumilar ayeuna. Babakuna pikeun bangsa nu geus karolot nu pada-pada nyaho wiwitanana gumilar leungit baheula. Beja teh geus nerekab. Teu sirikna unggal hulu geus pada ngadarenge. Jadi nungtun panasaran oge hayang nempo. Anu antukna rabul nyalampeurkeun. Di antarana Pak Ehon jeung Mbah Sura nu pangheulana datang teh. Atuh teh wudu. Sapoe eta mah di imah Mangsal Hapi jadi kacidahan teunana ngageder kunu ngawarangkong anu jadi jejer carita eueuh deui ngan nyawalakeun tina perkara datangna deui gumilar anu pikeun urang cicapar mah ngajadikeun hiji hal anu kacidah helokna saurang ge tayu nu nyangka yen nu leungit geus aya puluhna taun teh bakal bisa kapanggih deui malah kalolobaanana mah geus parohoeun deui. Kancadang. Peutingna pring sararea ngaranjang ka Sukamenak. Nya eta ka Lurah Unan. Atuh teu wudu Lurah Unan teh mani molohok bengong. Asa dina pangimpian. Da upama seug eueuh cirina mah nya eta cingir kencana nu buntung sabuku jeung tanda hideung dina walikatna. Matak asa-asa naker rek percaya teh. Puguh leungitna keur leutik keneh pisan. Kapangih deui geus bujang sambada. Buta tulang, buta daging. Ngan aya deui ketang ciri-cirina nu teu disangsrikeun teh. Nyaeta keuritan beungeutna gumilar anu memper-memper rupa Nyi Esih. Jeung rigigna dina leumpang teu dipiceun sasieur namleg we ngala ka Asmita. Maju ka tengah peuting. Kakara amitan. Kitu oge Asmita jeung Nyi Esih mah henteu milu balik. Hari tadi andeg ku Lurah Unan kudu mondok. Gumilar oge tadi namah ditahan teu meunang balik. Ngan teu daekeun lantaran melangeun ka Aki Sidik jeung ka Arman. Hari rek mondok sarerea. Mangsal Hapi merenyeng bae. Basana melang ka imah. Turun ti imah teh bulan kakara surup. Tapi cahayana mah masih keneh ngagulimeng. Teu matak teuing nolog. Tadi nama rek dibahanan lantera ku Lurah Unan teh. Ngan ditolak ku Mangsal Hapi, matak silo deuleuan cenah. Bus kalemur kosong, dekat tempo nyai-nyai damar di jero imah. Memang biasana sararena teh bari mopoek. Sabot keur pairing-iring, kolebat. Cenah tangkal buah aya nu ngacorelat ngagajleng kana saliara anu ngajumpluk di sisi jalan. Mangsal Hapi nu leumpang nepang hareupna bari ngarandeg manehna ngarewas ka Aki Sidik nu aya di satu kangeunana
nyebutkeun aya jelema. Reg sarerea ngarandeg, curiga bisi nu ngahaja megat sarta nu boga maksud rek ngajalankeun laku peta nu teu dipiharep. Opat pasang panon mencerong seukeut kalebah saliara bari sayaga taki-taki. Tapi salila-lila di dadago naon-naon. Iwalti belegbeg rungkunukna rungkun saliara nu tingkaresek dauna moyeg katebak angin peuting. Gumilar nu ngabogaan panca indra leuwih seukeut tibatan anu sejena. Matayep lalaunan nyamperkeun akina. Bok ngarewos nitah supaya mundur. Boh manusa, boh dedemit, naon perluna, salaman sulumun sasaling keran tengah peuting. Lamun lain rek ngalakukeun lampah serong. Keluar! Gumilar ngajorowok nyentak, jempling tainu nembalan. Iwalti sora daun saliara nu tetep moyeg diobahkeun ku gelebugna angin. Adaguan hayang ditindak heula meureunnya. Hade. Sok kayaknya ada dempes ari hayang ditimpuk mati heula ku kaula. Gumilar nyorowok deui. Taksiran mungeun ari dibentur mah sieuneun benjut mun meneran kena kana hulu. Krosak, krosak. Jleng, jleng. Aya nu laluncatan duaan. Pakeanana saules hideung sarua jeung belegbegna peuting. Naon perluna euy Andika usil ka deui batur. Saha Andika teh? Musa urang nyorowok nanya nyeun lelewa. Sugih kuani taya kagila atawa kaseber. Sanajan bener nu disinghareupan teh opatan. Tapi nu duaan deui mah tetela aki-aki beda dina rigigna. Lain usil baraya. Man ari jelema anu sok salaman sulumun mah biasana lain jelema bageur. Ulah ngarasa teu ngeunah lamun dicuriga batur. Bener kitu baraya. Ceuk Gumilar bari nolak-nolak. Alah sia. Silahin teh curiga ka dewek. Ari didinya tas ngalakukan naon he? Kalamat-kalamat ti peuting. Ari sarua mah deuleu. Teu hade kitu baraya. Saurang deui nembal. Urut. Usung esang si barja teteh. Musuhna bapa hidup keneh. Mangsal hapi ngaharewas ka Gumilar. Manehna apal keneh yen ieu dua jalma teh tayalian ti si Usin jeung si Warma. Nu baheula kungsi milu ngakaya Asmita. Memang sarua baraya, tapi beda. Beda pisan jeung nu mamrih. Andika mah tangtuna oge keur ngintip-ngintip raja kaya batur. Tapi ari kaula mah keur neangan si Barja atawa Usung Esangna. Ngarti ayeuna mah Andika? Gumilar bari maju dua lengkah ngadeukeutan si Usin jeung si Warma. Kurang ajar sia. Si Usin geus teu kawawa nahan nafsuna. Oge ngarasa dirina keur diincer. Manehna nyorowok bari ngahembatkeun bedogna. Modar sia. Bener tah kitu mah lalaki. Ceuk Gumilar bari ngagilek nyerong. Bapak panarajang musuh geus sayaga rek ngagunakeun dua leungeuna. Sedang tuurna anu katuhu geus diancokeun keur ngapeset dada lawana. Tapi lain oge si Usin nu memang geus loba pengalaman lamun kudu gancang-gancang bisa katipu ku lawan mah. Lantaran manehna geus bisa ngayakinkeun. Maen po bawa ti Banten ditambah ku ulin Cimandiri anu lain lalawarakeuneun. Sakilat manehna narik deui bedogna sarta jleng loncat ka gigir. Bari leungeuna ngahalang ngirimkeun pangadekna anu nyempog ngajojo beuheung. Gumilar rikat ngareundeuk dina gerakan pamonyet nyumputkeun sirahna tina sasaran musuh. Bari hiu ngesupkeun jurus ka hiji Tanjung Pura. Warahan aki kukutna Mang Dekong. Tapi si Warma nyaho diringes. Yen baturna keur diancam bahaya. Rikat manehna luncat bari nyambarkeun tajongna kana kekemplong lawan. Sakiceup Gumilar ngarempon. Tuluy nepak dampal suku nu nyolontong. Sedeng badana nu doyong sigarek labuh. Geus bisa ngawangun gerak tipu sepak kuda beger. Sukuna nejeh iga burung si Usin. Aduh! Cenah, si Usin ngegerok bari ngajengjehe. Si Warma nutas ditepak dampal sukuna ngajereg-jeg keur ngajaga kaseimbangan badana supaya ulah ragrag. Tapi Gumilar anu leuwih awas kana sisi musuhna. Sakilat manehna luncat bari ngirimkeun jurus katilu Tanjung Pura
anu ngaruntui tilu tonjokan sakaligus. Antukna si Warma gebruk teminge deui, malah orola we utah getih bijil tiluhur ti handap teu tahan ku nyelekna angan. Barang jeung eta gumilah rikat malik ka tukang bari jeung ngageserkeun awakna lantaran karasa aya hiuk angin nyamber kana pundukna. Ret kabireungeuh badan si Usin keur ngalayang dina gerakan mau ngarekep mencek. Bareng jeung nyampekna awak si Usin kagigireun. Gumilar rikat ngarodon bari sabak we peureup katuna mepeh hulu angen. Sareng leungeun kencana ngagebug pundukna anu akhirna si Usin bari ngarontok si Warma teh kaayaan dirina sorangan geus meh teu eling lungleng katuralengan. Jaba angen nyelek karasa seueul bari gebrug awakna ninggang si Warma nugas leuwih ti heula ngaringkuk. Ari baroro bae si Usin ngudulkeun eusi beuteungna ngagolok-gok meneran pisan kana beungeut si Warma. Meni rata kulimis teu beda we ti dibanjur ku kuah beukah. Walau, walau. Si Warma gegelegepan lantaran sabagian eusi beuteungna si Usin arasup kana sungutna. Rejat, si Warma hudang bari ngagebigkeun awak si Usin anu nyang saya dina badana ngagedebut kana taneuh. Jerek-jerek manehna nangtung bari uhak-ohek miceunan nu asup kana sungutna. Jaba liang irung masih nyesel ku oleh-oleh bawana si Usin anu antukna. Tepupuguh golokok dewe si Warma utah-utahan teu kuat ngararasakeun pangirimna si Usin anu rasana rupa-rupa. Teu wudu ripuh oge jimata rambai, leho rambai, sawareh numprak handapeun liang irungna ngabulen kumisna anu cokrom. Nah atuh anak cakakak teh, mangsal hapi bangun nungenah naker, mirengeh pamolahna si Warma nu ribut sorangan. Aki sidiknya kitu kene, mahehe, malah Arman mah mendinga jekes kawas domba kabesekan. An gumilar, ukur ngarenyu, bari nungkup bibirna nahan piseurieun. Waduh, oh, pangkal waras ya. Si Warma pakupis jeung bersin sagala, da eta liang irungna kacocokan keneh. Sedut deui, ti handapna nyuara bangun anu gehgeran. Aduh, terus mau mangke mangsal hapi nungkup irungna lepok siah sing bentet temal si Warma berserepet we mesat bedogna nafsuna geus teu kaampeuh deui asa pisan diulinkeun hiu bedogna ngolebat nyerepet ti gigir rek narok hulu gumilar rikat sakilat jingkrak dina gerakan hap-hap pindah bari cetrak we neke pigelang si Warma anu keur nyekel bedog. Waktu si Warma ngajulag, daradad we beungeutna dikawat dina gerakan monyet nyakar. Aduh, si Warma ngagoak, karasa beungeutna perih tapak kuku, bari ngereceum. Hiuk bedogna dibubat babit dibabuk lalaikeun. Gumilar teu bere minge saolah-olah nutup ruang gerakna gumilar. Kuting kolebatna cahaya bedog dina gerakan kolecer ketebak angin. Tapi gumilar anu memang dirina geus nyampak sagala elmu panemuna dina urusan gerak tipu ngabela diri mah kalawan tapis pisan imbangan gerakan si Warma ku gerakan kalakai murag ketebak angin anu dikombinasikeun jeung gerakan galura laut kidul anu antukna. Panarajang si Warma kalah wawotan, jurus gumilar anu diwangun dina gerakan orai totog masih keneh bisa asup kana sela-sela uak kiukna bedog nu mubeng teu beda we ti tameng. Anu antukna, si Warma ngajedag nangkarak bengkang, iga burungna karojok kurama gumilar, sedeng bedogna meceleng lantaran pigelangna dipepeh ku tenggelan kedet. Tacan genyeung hap, geus karasa deui angin ngahiuk tukangeunana. Si Horeng bedog si Usin anu ayeuna geus eling deui tina kapeahanana. Tengah lobakan codeka, saktilat mesat bedogna anu saterusna narajang titukangan, maksud nama ngabongahan gumilar. Bareng jeung ngagrokna mangsal hapi, nungarasa hariwang, sok sieun incuna kabongohan. Gumilar rikat malika tukang,
serta brek ngaragragen awakna dina gerakan cak-cak murag. Bareng jeung ngolebatna bedog, si Usin nyampeuk rek ngahanca tak-tak. Gumilar kalawan kacida kesitna ngageserkeun awakna ku gerakan gorentel monyet, sedeng bedog si Usin terus nyuruntul congona ngagabres kana tanah. Sakilat si kuleungeun anu dipake nyekel bedog ditajong ku Gumilar kana jetruk. Si Usin ngagorowok nyerieun sarta Gumilar sakiceup geus ngajarejeg deui nangtung bari hiuk cekuk beureupna ninggang kana cukang irungna. Aduh, si Usin nungkup irungna nu baloboran getih sarta saterusna ngalengak lantaran dipeupeuh deui hulu angenna. Rob, mangsal hapi sapara kanca nyamperkeun nu geus tinggal lorer tual kaya. Gumilar ngarenghap keneh ngatur napas. Sabot kitu, tilebah jalan sedahurip nyai-nyai kabireungeuh aya nu caang. Beuki lila beuki deukeut kalebah Gumilar. Si Horeng pasar bini nyaeta mitohana lurah Unan. Diringkeun ku limaan baturna bari mawa obor. Maksudna rek lapor ka desa pedah peuting eta pasar bini kabongkaran. Barang-barang emas perhiasan dikukud kabeh ku si pancalongok panjang kokon. Ah, kuabwa iyo tah bangsatna jeung mangsa hapi bari nunjuk ka si Usin jeung si Warma anu geus ngajarongkeng teu walakaya. Kalawan teu loba carita, jeung Gumilar luncat kana palebah rungkun saliara urutnya rumputna. Ari breh teh aya buntelan. Gap ku Gumilar dicokot terus dibikeun ka pasar bini. Barang breh oge teham-ham deui. Eta teh buntelan bogana. Berai dibuka dicaangan ku obor, tetela ngembang boled. Eusina teh barang-barang perhiasan pasar bini. Heg saku-sakuna dirahar-rahan, digaradah lantaran barang-barang teh loba nu eueuh. Gorehel, gorehel weh tina sakuna masing-masing kapanggih. Erloji kantong cap kucing jeung sababaraha hiji duit emas. Eta sakabehna masih keneh bogana pasar bini. Geus karuhan kitu mah. Yen si Usin jeung si Warma nu jadi bangsatna, maranehanana terus digiringkeun ka desa. Mangsal hapi sapara kanca kapaksa balik deui pikeun masrahkeun babandan ka lurah Unan. Anu antukna, rek balik teh teu tulus, kapaksa marondok di dinya. Kahiji geus peuting teuing, kaduana kaburu lungse balas ujag ajig. Katiluna, memang dipentes ku lurah Unan kudu mondok hitung-hitung nuguran. Hariwang, bisi aya deui batur-baturna nurek ngadon sosoroh ngamuk pikeun ngaleupaskeun si Unin jeung si Warma. Kanca dangu sadayana. Pikeun lurah Unan mah beunangna si Usin jeung si Warma teh lain deui bungahna. Puker diincer lantaran kacida ngagalaksagna. Turug-turug deui dina beunangna teh tas maling ti mitohana pisan. Oge kacangkalakna ku Gumilar pisan nu nyaho di juru keunana. Turug-turug deui kungsi ngaleungit aya puluhna taun. Siga pisan datangna deui teh kalemurna siga nu malulu ngamankeun daerah cekelanana. Cak nu keur ngadariung kanca. Kumaha ayeuna? Aki Sidik urang lajengkeun kanca nya. Maksud Aki Sidik mah hayang buru-buru maluruh anakna ka Cicalengka kandeg deui wae. Lantaran kapaksa kudu pipiluun aras urus masrahkeun si Usin jeung si Warma ka Kacamatan Sukawening. Lantaran manehna mangsal hapi Gumilar katut Arman minangka saksi utama ngabarengan pasar bini nu langsung kabaud kana ieu urusan. Da manehna sorangan anu kapalinganana oge. Pas sore keur meneran hade poena, Gumilar ngalantung jeung Arman di buruan. Tambah kesel,
terus lempangan ngarendeng duaan teu nolih kanu keurting tarempo kamaranehanana. Lantaran ku hasilna newak si Usin jeung si Warma anu geus kaceluk dedengkot nu goreng kokod, kagumailar teh jadi loba nu panacaran hayang nyaho. Komo para mojang parawan nuker sesedengna bijil bulu mayang mah dina mangsa keur balik tampele. Dina ngareretna teh teu samemena bari ngahaja maredogeun kletna sugan bae bisa nembus kana jajantungna si Jajaka haderupa anakna Asmita nu dirangkap pait mah teu dua teu tilu bandar areng nu jadi sainganna si Babah Gondok. Waktu gumilar ngaliwat ka hareupeun toko si Babah Gondok, kurunyung teh jero toko aya nu bijil hiji budak ngora pantaran gumilar taksiran. Umurna oge moal sabaraha gese, pakokolot supa si Tungka anakna si Babah Gondok nu kalahiranana dinangkap pait ngan pagegedena dikirimkeun ka nagrina. Geus bujang datang deui ka Garut sarta muka toko peda di jalan Pasar Baru. Jadi teu aneh lamun ngomongna teh balelol saperti bapana. Datangna ka nangkap pait lain ngasaukur nganjang biasa, da teu sirikna unggal poe sok papanggih di kota. Ieu mah ngahaja lantaran aya beja cenah nu jadi bapana aya nu nyiksa di nangkap pait. Ieu sababna pangna waktu gumilar jeung Arman ngaraliwat, si Tungka gancang norojol lantaran geus kabejaan ku bapana. Waktu gumilar jeung Arman baralik deui, si Tungka ngahakan cau ambon. Memang ngahaja pikeun nyeun salah sah bibit buit pacengkadan. Cindek nama si Tungka teh rek nyeun gara-gara nyeun pucuk ti girang. Ngahagal narajang mah teu waneun, sieun disalahkeun. Angkoh manehna ge geus dibejaan, pangna bapana patelak nepi ka ngajejer teh memang salahna sorangan. Miheulaan nyebut-nyebut rampok ka mangsal hapi anu jadi akina gumilar. Lar jeung Arman ngaraliwat ka hareupeunana. Kelawang we si Tungka ngalungkeun canggang cau. Persis pisan ragragna teh kana tincakeun Arman. Tapi teu kapirosea lantaran keur cacarita bari leumpang. Ari cek kana canggang cau katincak, naseuleuh teh Arman ti soledad sarta teu bisa katulungan deui. Lantaran duanana oge keur balangah, kebut bae Arman tibeubeut di tengah jalan. Wirang oge pada marelong malah teu kurang-kurang anu nyeungseurikeun. Ala ala la la gogolelan di tengah jalan. Lobat tai kula sawala lima we ale salema. Si Tungka nyeungseurikeun teu emper toko bapana. Burung sia. Teu neleh ha miceun cangkang cau teh. Arman morongos ngadilak ka si Tungka, gemes lain dikieuna. Manehna nu nyieun gara-gara malah manehna kalah nyeungseurikeun lain menta dihampura. Ulung kaki mane nu omataan. Olo nolo kuli pisang di jalan. Lain salak oi. Eta mah salak kaki we, ujung salak kuli pisang. Si Tungka kalahnya kakak seri bangun mapanas. Lain dikieuna atuh Arman nafsuna. Memang eta nu diarah ku si Tungka oge. Cilik Arman kahareupeunana dan taparah deui kecerot-kecerot teh beungeut si Tungka diciduhan manila mokot. Kurang ajar sia. Memang ngahajanya sia teh rek nyilakeun aing. Cuk Arman bari nulak cangkeng, nafsuna ngahegak tandaning rosa. Alo, alo sia. Winatang. Kurang ajar. Wangsa sia, orang kampung sia. Hoana sia. Latang latang ngalat si wawi aja. Halam jala sia. Si Tungka maulik nyarekan, mani norostos tibeda we tisangrai kacang. Bari leungeuna pakupis nyusutan cidu. Sia, teu balik mah cina loleng sia. Arman males nyarekan. Alus sia, banyak omon. Aing latang lain langli, bawa silat lali gunung Hasan. Sia tahu, yang main po liong walong say, melih bumi. Jek si Tungka manehna narajang ku gerak tipu rek nyolok mata bari luncat suku nengah lang rek nejeh dada Arman.
Awas, sukulah ditewak. Gumilar nyorowok ngabejaan Arman. Geus kajudi, gerak tipu na si Tungka. Lamun sukuna ditewak, manehna sama mena bisa malik lantaran panyekel Arman bisa dipake talenan. Anu geus tangtu, moal bisa ditakis deui. Dua curugna si Tungka tangtu bakal nyolok mata atawa beuheung Arman. Moal kawasa, pikeun nakis. Lantaran leungeun dua anak keur dipake newak suku musuh. Najan upamana Arman hasil bisa ngaragragen lawana ku jalan newak sukuna. Tapi bahaya nu leuwih hebat anu bakal karandapan ku dirina. Moal bisa disingkahan deui jadi korban dua ramona si Tungka nu nyolocos alah menan waja. Ngadenge gorowokna Gumilar. Arman sakilat ngarubah gerakanana ku jalan awakna dina gerakan monyet ngemil. Persis keur waktu badan si Tungka ngalayang keneh. Arman meupeuh dampal sukuna. Cilong! Arman luncat ke tempat nulowong nyingkahan pamales. Masih dina kuda-kuda pamonyet. Lantaran maneh naras inget kana ulin pamonyet nu diwarahkeun ku Gumilar. Kombinasikeun jeung tenggelan kari, Arman. Jeuk Gumilar ngagrodeui mapatahan supaya dina ngalawana teh make pamonyet jeung kari. Lain deui si Tungka napsuna. Dumai panarajangna nu munggaran nu diwangun ku gerakan tipu Raja Wali Nyamar Orai Naga gagal total. Bari merong kalawana, manehna ngadila ka Gumilar lantaran pangna manehna gagal teh dumeh musuhna dibejaan ku baturna. Sabot keur kitu, torojol si Babah Gondok kaluar bari ngajingjing barera. Maksudna mah rek ngabantuan nu jadi anakna. Dituturkeun ku si Ona bari Wang Wengwong ngomong dina basana nu teu mata kaharti ku Gumilar jeung Arman mah. Ulah pipiluan Gondok. Wani ngabantuan dewek pilawaneunana. Hayo ka dieu maju. Ari hayang dibelek mata Gondok si Laing. Gumilar nyorowok ka si Babah Gondok. Digebes kitu mah si Babah Gondok murengked teu wanieun maju. Ingeten ku pangalamanana ti heula Gondokna rek dirojok ku Gumilar nu harita jadi lawana. Si Tungka barang mireung bapana jadi cicing teu ngalobakeun deui omong. Seak bae manehna narajang nyeprut ka hareup ramo-ramo dua leungeuna nyolocos patutur-tutur sedang suku katuhuna rada ngajengkat. Ieu teh nu dingaranan gerakan raksasa ngaruntuhkeun gunung. Anu teu kurang-kurang matak ngabahayakeunana. Lamun gagal panarajang dua leungeuna suku katuhuna bisa digunakeun pikeun ngabinasa musuhna atawa sabalikna. Si Tungka anu ngahaja ngagunakeun ieu gerakan pikeun ngimbangan gerakan anu jadi lawana tadi. Nyaeta waktu Arman ngagunakeun gerakan monyet ngemil. Jadi ku ayana gerak tipu si Tungka ayeuna memang teu salah deui. Manehna bakal bisa nutup ruang gerak Arman. Disabeulah handap anu ngandung harti yen gerakan monyet ngemil teh moal bisa dijalankeun lantaran geus nyampak antina. Kasempetan Arman pikeun nyalametkeun dirina eueuh mun teu loncat ka luhur atawa ka gigir mah. Hal ieu geus kawalitungkeun ku si Tungka kalawan asak ku ngagunakeun gerakan raksasa ngaruntuhkeun gunung. Cindekna Arman teh ayeuna mah nyang hareupan kartu mati. Sebalikna, Arman yang hareupan panarajang si Tungka tembong rada gugup. Hal ieu kabireungeuh ku Gumilar. Oge ijiran si Tungka sarua jeung ijiranana. Gerakan luncat ka luhur memang Arman teu bisaeun. Mun ngalakukeun jingkrak hap-hap pindah teu ka tembong piuntungeunana lantaran baris disusul tepus ku gerakan tipu nyolok mata. Sakali ieu gerak tipu si Tungka teh ngabingungkeun. Kancadang persis waktu panarajang si Tungka nyampe sarta ka tembong beungeut Arman aya dina kagugupanana, Gumilar nyorowok, "Balik Bandung." Hasil oge, kalawan sakilat pisan Arman ngejatkeun awakna dina gerakan balik Bandung. Cerelat. Awakna dituluykeun luncat ka gigireun musuhna anu kaayaan posisina keur doyong lantaran narajang angin. Hiuk. Arman ngirimkeun jurus ka hiji cikalong warahan kiraksa wedalan cikelet. Orokaya, si Babah Gondok nuti tadi nyaksian seperti Gumilar. Sabrehan, kumanehna kajudi yen anakna diancam bahaya. Tepanjang mikir, manehna ngagerok ngelingan kasih Tungka. Ciat! Cenah,
Madenge gorowokanana nu jadi bapa, tanpa mikir deui si tungka rikat ngejatkeun awakna ka tukang. Salamat dirina teu kahakan ku jurus kahiji cikalong. Malik deui sabrut manehna narajang rek nobros genggerong. Arman rikat jingkrak, tapi memang si tungka leuwih ti heula geus surti ka mana gerakan Arman. Sakilat manehna luncat nyamberkeun sukuna kana dada. Arman ngalegot nyerong, bari nyumputkeun awakna ka gigir. Tapi suku si tungka nu hiji deui nyurungkuy rek ngajejek hulu. Arman rikat ngarodon bari newak suku si tungka. Di dieu kaistimewaanana si tungka. Kalawan teu disangka-sangka lantaran suku nu sabeulah deui sasat ditahan ku Arman, manehna make bisa malik dina ngahiukeun sukuna nu sabeulah deui rek nyamber beungeut Arman. Kumilar ngejongjon nyaksian ngaranjuk lain dikieuna. Ngageuwat manehna ngagero ngelingan kanu jadi sobatna. Lesotkeun Arman. Ngadenge gorowokna gumilar ngagentak Arman ngaleupaskeun cekelanana. Akibatna hebat oge. Si tungka ngagejlig ragrag lantaran leungit kasaimbanganna. Tanagana memang geus dipuseurkeun dina suku nu rek ngaheat najong, sedeng leungeun Arman nu harita dipakenahan ujug-ujug dilesotkeun. Tarajang. Gumilar ngagorowok deui marentah. Barang kabireungeus si tungka ragrag sarta masih keneh aya dina posisi can jaga. Teu ngadago dipindo deui, siuk bae Arman ngasupkeun jurus ka hiji cikalong kana careham jeung kekemplongna. Kuleungeun ka tuhu jeung kencana. Si tungka ngajulau dina keur lowong kitu. Kakawetna geus dihakan manten ku tajong sapu jagat warahan gumilar tina gerak tipu Tanjung Pura. Anu antukna kalecina si tungka nyerelek kana tarang baga. Blak bae nangkarak bengkang teu usik teu malik. Kancadang mireungeuh nu jadi anakna ngalaman asor, si babah gonok rikat luncat barerana dipalangkeun dina dadana. Tekadna ancur-ancuran rek bebela kanu jadi anakna. Minggir Arman. Gumilar ngagorowok maksudna mah manehna pribadi rek maju nyang hareupan si babah gonok. Tapi tacan oge maju. Teu kanyaohan geus aya nu ngagajleng manten luncat ka hareupeun si babah gondok bari nyorowok. Ning aing pilawan si amah gondok. Kolot pada kolot. Si Horeng Asmita nu tibarang prung oge geus nyaksian bareng jeung Aki Sidik. Milu jeung nu loba ngadeg-deg ka nu keur galungan. Ku Gumilar mah teu kapalire lantaran perhatianana dipuseurkeun nitenan gerakan Arman nu bitotama jeung si tungka. Neuleu Asmita nu memang baheula kungsi jadi musuhna. Nafsu si babah gondok jadi ngulahek, lempes, teu beda we ti seuneu dibanjur ku cai. Komo deui mireungeuh Gumilar nu ayeuna geus kanyahoan yen anakna Asmita. Anu jajatena kamari ieu oge pan geus karasa. Hate si babah gondok jadi murungkut kuncup. Da tadi oge pangna maju teh lain ku wani-wani teuing ngan awahing ku mireungeuh nu jadi anak ngalakon ngajolor kapaehan. Padahal mun diingetkeun pangartina mah lain jore-jore si tungka teh biasana ulin hoasan pai bawa ti nagri luluhurna. Kalawan teu loba omong regidik bae si tungka dipanggul ku si babah gonok dibawa ka jero toko. Ari si ona mah meninyang nyengnyong bari tutunjuk tepugu harti keneunana. Taksiran bae nyarekan lak-lak dasar ka Arman jeung Gumilar. Da sajabana titutunjuk teh mata si Pitna mani pupundelikan we teu beda we ti mata gajah dulak delek. Kalah ka omong na adil atuh maju ari ngarasa panasaran mah hiap jeung kuring pilawaneunana geun bae da sarua ieu pada dicalana. Ceuk salah saurang lalaki nu ngadeugdeug nyorowok nangtang ka si ona. Taksiran manehna teh kungsi meunang ka teungeuna ti si babah gonok nu matak pipilueun oge. Rajeun teh wani
Heh, kami kang rasik. Cek baturna ngaheuh ngageugeukeun. Ih, pikang oke di calana euy, sarua we jeung lalaki. Genah ngabubutkeunana, lain kitu baraya. Biar hasik nembal bari nembongkeun huntu ompongna sarta gap kana padudarana wal we diwawalan bako sebul. Lain nu sejen raeng ngengklokan sawareh deui gurger saleuseurian jadi guguyon kupolahna Ki Arhasik teh. Si Ona da puguh ngarti kana naon-naon nu keur diaromongkeun teh. Rek ngalawan teu wani ari hate panteg hayang mulangkeun ka teungeunah. Tungtungna manehna nonggengan nyemplong di lawang pantotoko. Mun diucapkeun mah moal teu kieu pibaseunana teh. Top tah letakan bujur aing. Eloh-eloh. Acih. Ki Arhasik bersin. Hus. Hayo, hayo bubar. Tepupugu. Kami wir teu uni. Asmita gancang nyela. Didenge-denge omongan anak jelema-jelema teh matak sareukseuk. Geus digebes kitu mah. Riab ngadeug-deug teh ngaburiak bubar. Puguh ge lumayan wibawa Asmita pikeun urang nangkapait mah. Atuh da boga kanudukan bandar areng nu saeutik ge tara ngarah ngarina. Turug-turug wawesena baheula waktu meunangkeun si Barong teh masih keneh tacan kapepohokeun. Katambah deui ayeuna mireungeuh Gumilar anu jadi anakna. Boh wawesena, boh jajatena geus kasaksian ku balarea lain bantrak-bantrakeun. Aduh, kanca. Kumaha atuh teh nya? Alhamdulillah kanca, ieu carita urang tunda heula. Saheulaanan. Insyaallah mudah-mudahan urang sami-sami aya umur. Urang sami-sami aya dina kasehatan. Kalayan abah oge tiasa ngalajengkeun ieu hanca muga wae nya kanca insyaallah amin ya rabbal alamin. Atuh kanca mangga ieu carita cag urang tunda di hanjuang siang teundeun di handeuleum sieum paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Apunten apunten apunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.